Beda aja sama lagi. Sahok gua kaplok. Memenanya nyabok gua.
istriga. Jangan ada nyakor, ada ngebejaan dia teh. Bang lebih pindah urut dari udah ketan ayam mantel. Berjata, berjata, istriga. Thank you.
karena nasi Yeah.
daun nahan tua. Johan, Mas. Selenting pawaning angin kolepat pawaning beja. Di sisa Roni. Roni. Jawara. Cek matur. Jago. Cek matur. Tapi bagi si adek kehel can nyaho perak tembagana eta jelema. Jawara Karawang. Aing hayang nyaho. Hah? Ngaranna jawara boga urut pamajikan batur sieuneun. Henteu wani ngawit. Batur teu wani. Teu wani ngadeukeutan tapi aing. Si Ade hitung-hitung ngacacal ya mun pernah capek pamake aci pangartina eta jawara. Herakeun mun kira-kira aing di ditu bakal eleh. Oh nyaho. Naon kasebut teh? Tah. Sia teh nyaho pikiran aing ayeuna. Hah? Maksud? Ya anak buahna kabeh pasti geus geger. Pasti geus rame. Tenang cibang anak buah sareng benci. Kitu. Ye. Ye pasti sareng geus nyaho. Pasti. Sebab anak buahna ngadenge beja loba. Oh, oh. Tepina. Tapi geraja. Nah. Terus apa tuh? Enak. Di oh. Mana ayah si Ade Selo? Oh. Berarti ayah. Oh. Rasanya punya si Johan. Nah. Urang tungguan atau urang teangan yang ngarana si Sahroni. Hmm. Kodong mereka anak buah nak jo. Anak buah nak. Anak buah nak. Iya kekarat anak buah aing aing mah neangan anak buah tekudu loba. Si Johan. Oh. Yo boro boro anak buah si Sasari. Oh. Yo aingnya tembak itu modal. Sugan deh lamun tercerat. Heu nya teu ngadul atuh. Oh nya si Johan di hideung. Aing telepon. Urang Karawang. Tah ayeuna kieu. Urang intip di mana ieu cicingna si Sahroni? Urang teangan intip di mana Sahroni? Sebab ieu aing ngedenge beja informasi ti aparatur pemerintahan desa, si Sahroni pipit rujit biang penyakit. Bikin onar. Onar. Nah, aing di Karawang datang ke ieu tempat hayang nyaho, hayang uji. Are Dek, sia ulah mata gerakeun. Dek. Ulah mata gerakeun. Apa aing pimpinan sia? Eta songong sia. Ulah mata gerakeun, Pak. Nah, kitu. Poho. Lengong. Awak perih. Oh, hawa perih. Hawa perih. Saking hayang gelut jeung si Sahroni. Perih. Oh, perih nyeri hate. Perih. Perih naon? Perih betul. Gua. Oh, perih. Ayo ribut aing yo. Tah kitu bagus. Oh, kitu. Oke. Okay. Aing hayang ningali pergerakan sia. Hayang ningali kelincahan sia. Aing. Oh. Atuh aing mah teu kudu dibacakeun atuh. Jeung naon jadi anak buah Pak Ade gitu. Heeh. Oh.
Jurus naon begitu? Jurus naon begitu? Mopok galang. Eta jurus mopok galang bener. Jurus mopok galang. Bener. Cak aya bener. Asal. Aya deui selain eta. Aya deui selain eta. Moal bae apa ada jurus jubregasem? Coba kosku mahal jubregasem. Naon? Malah ada. Eta anak buah nasi saron. Anak buah saron. Cerita cendol. Oh, cendol. Anak cendol. Apal, yuk si Ade. Tah, berarti benar.
Asli ieu putra Karawang Palong Injuk. Palong Injuk daos ya, Palong Injuk. Nyaho? Tah deukeut seueur. Palong Injuk deukeut seueur. Nyaho nyaho na eta? Keneh kumaha aing we? Aing jago ieu. Iya, ada selong. Geus jagat pepotongan aing. Lepas geus. Aing teu ngalanggar hukum negara jeung agama. Hah? Naon salahna? Batur sieun ngawin urut pamajikan sia da sia jawara. Tapi aing wae tiap-tiap. Ya koe tamul nu sia koe rontong koe ya. Jadi sia aya ngagadang jadi pimpinan aing. Toma ka jeung pimpinan aing. Sok sia jeung aing maju lah. Udah, bangun.